seniman jeung seniwati, urang sasarengan deui itu meunang magelaran. Urang beudeui, urang manggung deui, bakti ka nagri ku seni, mung garang mitokeun deui karapan. Raja sejagat buana, raja jagat kalanggengan, raja sekur tumuli tumpa gelar maraja pada numa gelar pawenangan. Ya Robi mugi jati gusti lum alum lum alum mugi gusti nang tayu.
hai yo hai yo yo. Panas. Tapi kembali uak deh. Mung diasa ngahibur kange kacep akbar anu enjing bade baris ngawali mahan. Ke dak abah teh teu sorangan ka dieu teh. Ejeung si cinta, ejeung si bebeh. Mananya ayeuna teh. Sabu ka dieu ye icu uing geus nungguan mu ka dieu mu mana si sabu. Mu. Mana sabu teh? Alah. Sabu di mana cicing na maneh mu? Ejeung. Itu ayah incu urang diharemu tuh anu isuk baris walimahan erek ngajadi ngacatuk rami isukan teh tuh itu ayah bapak hajat ayah ibu hajat ayah raka nanu hajat tuh dipayut kudu nama ambu teh sesalaman heula merenyak sama meh erek kawe teh ngajak itu kandenanmu sesalaman heula kainya mu. Mu haturan gitu mu sok ngadua amu temu tah itu mu ngadoa teh suka teh keur ngadoa sileh mah keur nungguan meureun aduh ampun keur nungguan meureunnya nu napel dasar tah eta panganten teh mu panganten teh eta mu tah ieu ibu hajat namu tah tuh jadi kang kalungan we heeh tah ieu bapak hajat namu tah eta cing ha heuh tah ieu bapak hajat teh. Nya abah ge erek ayeuna da abah ge cacah salaman da tadi. Sok ayeuna bagian abah ge cacah salaman. Sok. Sok. Sakuan we. Oh ieu raka nu gaduh hajat teh. Tuh. Lain samo eta kadang-kadang. Sok jo meraruk ka kantong. Raka istrina sesamu nya ieu tah ieu panganten tah ieu cak akbar panganten ieu ibu hajat ridagoan teh tuh tingali ibu hajat mah tuh bener teh sesamu tingali tuh jadi dobel jeung kok jeung ieu jeung tasbih. Tuh, bapak hajat aturan. Aduh, alhamdulillah. Cabu. Oh, bener bu teu kaciri mu. Aduh. Cabu, cabu. Cabu. Ya, apan abah geus dibere. Abu geus dibere. Heuh, beteng ngagorowok. Anu ngocoblak di luhur sih erek erek ngantri di luar kan itu kaharup. Ampun kau lelah siapa kau lah kan baik kayaknya di anteran kau lelah siapa kayaknya pak kau lelah apa tadi kesnya doa
ayeuna bagian amun gawe sok. Ayam dikeprok kadula cenah. Hmm. Cok. Aya. Ai. Heh. Oh, acan honcan. Aya. Oh, acan permanen naik rek datang itu. Sok. Main nih mah. Sok ah. Disangka main Tamagotchi ya dong. Sok kinen. Silatmu. Geus usum ayeuna mah. Anu jadi nyagerkeun anu hirup. Geus ya sabah cicing di dinya sabah. Heeh. Udah capek kudu ngagoler we eta ayeuna mah manehna cicing ngagoler kitu. Sok abu anu ngajaga lilin. Sok ah pek. Thank you.
Bah, nges, bah. Nges, bah, panas, bah. Nges, cicing. Cicing. Cicing, oh, lah, oh, lah. Oh, lah, nyak. Oh, lah, nyak. Ayo, bah. Oh, abah pada heula bah bah heula bah sok heula bah aduh aduh bah heula tu bah bah heula alah si abah pingsan wah yang heula aduh enak dia ngagleser ngerti korok aduh ah tuh tawalat dah si nulis tunjung mah gara-gara anak tuh bah. Ayo bah, bah, ku naon nyegu peredayan yang naon dah bah, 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 abah, ah, udah, ayo nama, Jinurus tunjung ni lakukan kebohongan adu, kesnya lebok naon dari sia, ampun, ayo samu ah, tak usah kelompok sembah goyon, ayo, kes perang panas karunya, syorah. Thank you.
Thank you.
Bye.